السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل الإنسان زوجين والصلاة والسلام على سيد الأطرفين وعلى آله وأصحابه الذين هم سعدوا في الدارين أما بعد فقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وآمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم لا اله الا الله لا موجود إلا الله لا إله إلا الله لا معبود إلا الله لا إله إلا الله لا مطلوب إلا الله لا إله إلا الله لا مقصود إلا الله بسم الله توكلنا على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم, أستغفر الله العظيم وأتوب إليه Ilahi anta maksudi waridoka matlubi A'atini mahabbataka wa ma'rifataka Allahumma salli ala nabiyyil hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima Ashab al-fadilah wal-a'izzah Hadrat al mukarramin para alim, para ulama Para tokoh agama, tokoh masyarakat Para sesepuh, para ustadz, para hujjaj, para pimpinan pondok pesantren, pimpinan majelis ta'lim, para imam masjid, imam musola, guru ngaji, para kiai, para santri, anuku simkuring dihormati, hapun tentu tiasa disebatan hiji-hiji, margi simkuring tentu terang nami, oge Waktos parantas wangi. Aparatur pemerintah dikawit bapakku sinarang reng-rengan perangkat desana, Anu kusim kuring dipihormat mobil khusus kesanashohibul Hajat Sinarrang para karaba anu kusimkuring dipihormat mudah-mudahan Salminakenging Rohmat tur dipasihan tetap semang sokomo ngaranubogah Haj soksibukba bagi Barrek kasadaya masyarakat mudah-mudahan ulah ayanukaliu amin tanu Aminpang Tarikna cirining canngka bagian Hai tega kantun ke sahabat-sahabat banser an kusimkering dihormat pengatur waktu penata acara para bapak para ibu para pemuda para pemudi tega kantun seaya murangkali an mudah-mudahan dimuliakanku Allah amin ya robbal kasar Ibu uy. ini jadi asa tiga rilis Bu, rada gitu mah Pak a yaariatnguping tahu si Alhamdulil Katingali senaos suasana masih PppKM tapi jamaah hadir kompak hempak serempak sarumping kapal ngaos caralik dinakorsi ayah Nudi handap aya Nudi dapurngebarisla nu no nu emok mengahunjar menangkep turur menanggu gadok mengadangkak Alhamdulil Sadayana kompak hempak serempak sarumping kapang ngaos, yakinkurulang kuriilling tipetinggapanggawasan bakal di Barokah di Barokahan daripadakurulang kuriilling tipeting para ruguh Nukitumaji ser -se -se Alhamdulillah uma caraliknya di pangaos seausos dipangawasan me panontun cuacatir gedeang bujur khas tapi calik di panwasan biasa nas sok gedehi kita Hidayah udah hitut kera mangi dipanongan eh di pengasan gede hitut <tuh> gede Hidayah you tahu siiah di kawitan orang kawitan lelaku majelis doa margiku Abri di Bandungan hiji-hijiia orang panongan menikah cariri wajah nate wajah-wajah baru tuh do doa Astaga. doa tadi gena, jadi duit hari ibu butuh duit tak butuh doa dua nana lamun ayat dua acara bentrok di masjid Pak Kyai rekba bagi doa di Balai desa Pakku rekba bagi duit korona kira-kira ibu bapak badai sumpingkan masjid ka Bala astaglah wajah-wajah pemburu bansos Yo, orang doakan kata tinggal gitu rendut ayapeangba hulang-, -hulang. aya no, ngahulang mikiran anak yanglang mikiran Hu didoakan mudah-mudahan loba hulang-ulang sing dilenglangken amin Nu loba hutang singka bayar hutang namin na, tanmintari ka ciri gede gede sorak nah saya gede hutang biasa masuk gede hutang mah ibu ib balanja sok seneng ngirid ngiridit munjajan sok seneng nganjuk tebebejak kasalak ngajeblug hutangnya tujuh jut Bis tujuh juta tuh bisa bayi Bis bisa bayar nembe laporan kasalak tungtung naik tahu hutang dibayar ku ku duit asal kayak hutang dibayar ku salaki Dadai kanan salahki dipakai mayyar hutan payung itu salahki dipakai meyar hutan kuduit kurang doakan mudah-mudahanshohibul hajat wasasilah syukuran ia pengawasan sing ditambah-tambih nikmat na Amin panganten baru nuttos ditikahkan mudah-mudahan sing panjang ysua panjang jodoh caket rezeki jauh Balai Amin rumah tangga nas sakinah pinuh kumawadahrahhmah seorangrang Ridha Allah Okay, yo, lembur sing jantan Korea mubarokah lembur anu diberkahan wargana sholeh-sholehah jauhtina musibah Yauhtina wabah rizkina berlimpah Saaya Natariasaka Mekkah seorangrang Madinah alaksanakan haji seorangrang umroh Amin ya robbal Shalllolan Nabi Muhammad Shallalan Nabi Muhammad Wal salatullahsalm Allah 人多。 Allah hadirin Ummatul muslimin Wal muslimat rohaimakumullah naon dibahas kusim-kuring di Na ayas nga doakan khusus na kapanganten baru umum napangan ten utos Baru umum nagen Nu parayu naon doana doana mudah-mudahan rumah tangga nasing sakin naonna kali kemudian Kelidehi. naon hartos nasakinah tenang tentrem bahagi. bahagia mm. Hoong bahagia Pak Ayo bajal minta tunggu lawi A tanyaatanbak Pak Pak Hoong bahagia eh panganten mana bodas istri Oh iya oh, bagus artina panganten kudu ayaah ay ceramah bagus ya berarti Abis ceramah panganten hadir ulah jika sese seseorang namun Abis ceramah diunnikaahkan ditanya ke mana panganten atau barok licikj sore kene Ngaji helah Di Bekelan. Panganten hoyong bahagia ten oh, Pasti Panganten hoyong bahagia Ibu bapak sadayana hoyong bahagi Pertanyaannya Bagaimana cara Menggapai rumah tangga sakinah Bagaimana cara Menggapai rumah tangga yang bahagia Judulan baik ngaji penting Judulnya cara Menggapai rumah tangga bahagia dari mana referensinya? Jangan hanya asbun asal bunyi, jangan hanya omdo omong doang. Saya akan mengambil sebuah referensi dari kaulnya Syekh Ibnu Malik dalam kitab Alfiyah. Dalam kitab Alfiyah ada dua bait yang akan saya jelaskan. Dauhan Syekh Ibnu Malik, farfa bidom min wan siban fathan wajur. punyaron kallohi Abda Yasur wazi wakir ya diantaranya teningkat panantten ten, lamunten Hoong bahagia ibu-ibu hoyong bahagia, Ibu -ibu, hoyong bahagia. Bapak-bapak, pemuda-pemudi rumah tangga Nahoyong bahagia sadayana Saur Syekh Ibnu Malik ada empat cara Eh sabarat cina? Eh sabarat bici? Ya op, bici BN, ayah BN? Maijah, cejujo, BAA, ah? bintin, cetitin, cetati, Tati manggih di mana mana Ada empat cara menggapai rumah tangga yang sakinah versi Syekh Ibnu Malik dalam kitab Alfiyah. No <tuh> farfa bidomin. Kalau pengen bahagia, pengen sakinah rumah tangga. Yang pertama rumah tangga harus domun. Apa artinya domun? pakumpul ngahiji naon cenah nah pakumpul heula perhatikeun mata ge ah naon cenah nah pakumpul ngahiji naon cenah kali deui Jadi lamun rumah tangga hayang sakinah punya bayang bahagia koncikahhiji suami istri Kudu Pakumpul Kudu ngahiji naon gagal fokus balon le melon lumayan bisa dibawa enjang <guruh> <nukia sama> naon <guruh> Namun melon ada di ngarubain ada Kembali. Punten bu. Punten. Ten. Punten. Namun cina ten, lamun hayang bahagia rumah tangga no kahiji kudu pakum. Ngahid. Ulah pipisah. Sebab di nak kitab Fathul Muin Juz Tilo Dawahan Sheikh Zainuddin Al Malebari, beliau mendefinisikan nikah an nikahul lugotan ad Yang namanya nikah secara bahasa Artinya berkumpul ngahiji Jadi ges nikah maten suami istri kudu ngahiji Hirup ulah pipisah Matak disepakati ten Ay pangan ten, pamaget orang mana? Oh ma, ah? Masih asli dia Salembur nah, Disyukur atau salembur mah ngan disepakati badai mindel di mana nah badai mindel di bumi istri nah badai cicing di imah salaki nah rek ngontrak di tengah-tengah disepakati ulah sampai ayah jalma geus nikah ditanya rek cicing di mana engke teh nya ka ditu lah nikah bet ka capek mohon maaf sudah menikah rumah tangga harus menyatu Kudungah hiji ulah pipisahan ulah sampai kejadian jika di majalengka ayah rumah tangga suami istri sudah menikah hirup nambunga hiji salaki alim diajak ke imah istri istri alim diajak ke imah salaki tungtung -tung nah hirup ewang-ewangan masing mas tidak terasa rumah tangga sakinahnya ayah ditanya aku abdi teh kasalakina eh panges nikah lain entos naha lain bareng diditujeng pamajikan pokna teh era

istri diajak kayak masalahki ditanya kunaon lain bareng gesnikah, era. Era kumaha, rumah sa bisa masak can bisa masak zaman Ayo nama awewe parawan aiddang dan ngagelis pala linterak bisa betul ayaah di diaki Ke anak saha, <laughs> Pedah naha ibu budak nanti diajar masak Mohon maaf Yang namanya anak perempuan Yang namanya istri Sekolah penting Masantren penting Tapi belajar masak juga penting Di samping pelajaran akademik Di sekolah Pelajaran agama di pesantren Penting juga pelajaran keibuan Ke rumah tanggaan Salah satu nakudobi kudu bisa mas pun teneng kudu ajar masa. Dah salaki gus nikah lapar mual diberi banget benget. <tuh> Ay memeh nikah, pameget di Eh, kunaon bogoh kasih eta. udah uh, saya tamat di mata saya begitu sempurna. Kau begitu sempurna di mataku kau begitu indah. Saya cinta sama dia karena dia itu begitu sempurna di mata saya. Dia begitu cantik, ditilik, digigir lengik, ditetep, diharap siap, disawang, di tukang lenjang. Ningali gado jika andong sapotong, ningali halis ngejeler pae, ningali pipi ngadaun syuruh, ningali irung jika bancet nagok. Pokok nama AA bogoh kan neng teku gelisna. Pokok nama AA mah apapun yang terjadi tidak akan kecewa karena aku mencintaimu karena kecantikanmu. Pret, Memeh nikah nikah salahkin lapar neng a, -a lapar banget ne atau aya lapar di bangetnya kapan a -a lain. Lain. Neng, -oh, tapi la urusanuh jadi ku bisa masa tenang haji namanya grab food Piraku aku enggak apa-apa, aku duk grab food weh, tekor, ratusan laki Rajin bisa masak, kan ukur bisa masak N Ndog, isuk-isuk, ceplok, berang-berang, semur, peting-peting, dah dar, bisul, ratusan laki nge gue weh, saya Nge-ndog weh, punya pun teneng bu, bu. osok di ajaran masak putri Ibu zaman Ayu nama Ibu na uprak masak di dapur budak nama ngomehaptah kokih nuju dar Pahal daring, daring namaanlima menitlama perukan budak ngandung nga uprak masak yang buka puasa budak nama nga bubur pun teneng Dewi Dei Nopi Sushi Punten yang namanya anak perempuan harus bisa masak. Harus bisa masak. Penting ini pelajaran keibuan. Ini sudah banyak yang dilupakan. Boro-boro di dia di majalah yang kaget sarwa bae. Abdi di itu buka gaduh budak santri salapan ratus. Eta ayah budak santri istri ku abdi di patrol masak. Gis parawan gis kuliah. Sokta cinta pasak. Toge jeng tahu arerek daharnya na tagis dua jam sanaak-asak hey, mana tuhakan tu searching di Google cara masak toge dan tahu buset rek masak toge jeng tahu keangan di Google Auna budak zaman Ayuna naudzubillahmin pun ngadak sok orang istri dia belajar masak. Awan pin ipin mail esan sonya. Nobita jayan. itu gitu ngerti. Kudu bisa masak. intinya nomor kahiji lamun rumah tangga hayang bahagia kudu pakum kudu ngahij. ulah pipisah suami istri hirup nak kudu bareng saimah. Banyak di majalengka rumah tangga sudah menikah hirup.